Pan kitu teh meureun turun naik. Ayeuna harga bawang sabaraha? 12.000. Ayeuna harga bawang sabaraha? Ayeuna mah keur murah 12.000. Aya engkol sabaraha engkol? Tah kol mah rada reuheung. Sakilona 3.000. Ai buncis sabaraha buncis? Nah, buncis mah 3.500. Jagong, jagong. Pada keur loba di dieu jagong ya sabaraha jagong? Jagong mah da ayeuna keur loba 5.003. Lain sama murah-murah teuing atuh di sia mah. Dari batur masa mahal. Keketrekan sia mah barang beuli teh. Ih, tadi batur masa mahal. Nah sia naon goblok? Nyebut keketrekan ka aing. Nah, naon ai sia? Kela kela kela. Naon? Heuh sia nyebut keketrekan barang beuli ka aing. Ih. Nah, sia barang beuli naon oding? Sia bieu ngomong marurah-marurah teuing. Kapan aing keur teleponan tadi le? Jeung bos sayur ai sia naon? Oh. Naon? Henteu sal, henteu. Cih, sia mah. Aing ngajual sayur ieu yo. Nu meuliana murah pisan lah. Siap lah. Jadah. Sugan aing ka aing. Goblok. Ngeunah aing geus nyerenteng anjing. Sugan aing ka aing. Jadi isin aing ka isinan. Rem jadah.